Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ikhwatul iman rahimani wa rahimakumullah. Sami-sami miharap ridha maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur asalakan Allah Rabbul alamin. Alhamdulillah wa syukurillah dina malam Jumat anu ayeuna urang sami-sami hadir dina majelis ilmu, majelis anu nganterkeun kana jalan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan majelis ieu sinajankeun penyebab urang sari mudahkeun Allah Subhanahu wa taala jalan menuju surgana. Man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ila jannah. Salam dan salamna pamuja senantiasa kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa kasadaya keluargana wa ashabihi sadaya para sahabatna wa man tabi'ahum bi ihsanin oke jami-jami anu turkeun aranjeunana kalayan buka hadian ila yaumiddin sampai hari kiamat. Ikhwan rahimakumullah anu muliakeun Allah Subhanahu wa taala. Dina kajian anu ayeuna urang neraskeun hadis ka 83 bab adabi qadha'il hajat. Bab berkaitan sareng adab buang hajat. Hadis saman. Ya pernah hadisnya. Sabada urang ngajelaskeun tentang hadis samemehna. Hadis Abi Qatadah larangan ya menyentuh kemaluan kupanangan katuhu nalika kencing. Tekenging ya tamassa minal khala bersuci cebok kupanang katuhu. Awe tekenging bernapas dina ina bejana. Ieu terus dibahas dina hadis Abi Qatadah. Teraskan ayeuna hadis wa an Salman radhiyallahu anhu qala laqad nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nastaqbilal qiblata bi qaitin aw baulin aw an nastanjiya bil yamini aw an nastanjiya bi aqalli min thalathati ahjarin
au an nastanjia birojiin au admin, rawahu Muslim. Ya hadisna. Wa an Salmana, sareng katampi ti Salman, ay Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, mugia Allah maridwan anhu ka Salman Al-Farisi. Qala sar Salman, laqad nahana, benar-benar parantos ngalarang kami, saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nastaqbilal kiblata, ngalarang naon? An-nastaqbilal kiblata, ngalarang menghadap kiblat, bigoitin au baulin, nalika buang air besar, au baulin atanapi buang air kecil, au an-nastanjia bil yamin, kedua Rasul ngalarang au atanapi an-nastanjia, kami istinja bersuci, bil yamini ku panangan kanan, au an-nastanjia atanapi Rasul ngalarang kami istinja bi aqalli min thalathati ahjarin, ku kurang tina 3 batu. Istinja jadi disebut istijmar, kurang tina 3 batu. Au anastanjia, Rasul larang kami atanapi istinja birojiin, istinja roji', roji hartosna kotoran, rausnya, raus teh dalam bahasa Arab mah raus teh kotoran binatang, namina raus. Mun bahasa Sunda raus teh enak, raus pisan. Kalau orang Arab mah raus teh kotoran binatang. Ada lagi betul raus orang Arab ini. Rausun teh rausnya kotoran binatang. Au admin atanapi ngangge tulang. Admin tulang, ya, tulang. Rawi Muslim, hadis riwayat Imam Muslim. Ikhwah rahimakumullah, sataja menjelaskan tentang usi hadis. Kahiji ieu hadis sahih riwayat Imam Muslim di hadis sahabat Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi. Ayat salib kisah namanya, berkisah lah ya. Berkisah berkaitan sareng Islamu Salman Al-Farisi, di mana kisah ini merupakan sur pisan pelajaran tentang kisah lebat Islamna Salman Al-Farisi. Dina hadis Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, riwayat Imam Ahmad, ya, riwayat Imam Ahmad disebutkan oleh Imam Syu'aib Al-Arnaud, qala hadisun hasan, hadis hasan, tentang kisah Islamu Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu. Ia disebutkan, ya, jami anu hijrah di negeri Persia. Hijrah di Persia menuju Madinah. Disebut Al-Farisi, nami negara Persia. Persia mana negara? Iran sana. Ketinggalannya.
Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu sasauran nalika Salman Al-Farisi aslama. Nalika Salman Al-Farisi masuk Islam, maka Salman nyarioskeun kisah perjalanan anjeunna ke Islam. Anjeunna aya di Madinah, asri di Persia. Maka Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ngahikayatkeun tentang kisah Al-Farisi. Salman Al-Farisi nyarioskeun ka Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Qala kuntu rajulan Farisiyya. Saur Salman Al-Farisi dina berkisah Islamna ka Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Kuntu rajulan Farisiyya min ahli Asbahan. Kami laki-laki orang Persia. Jadi sebab Salman Al-Farisi nyaeta ti Persia. Nisbat ka negarana. Mun antum mah Indonesia. Ya. Indonesia. Orang Indonesia. Indonesia. Sundawi orang Sunda. Jawi orang Farisi, ya, Farisi. Kuntu rajulan Farisiyya. Kami orang Persia, sama Persia. Min ahli Asbahan. Ti ahli Asbahan. Asbahan, Persia ti Asbahan. Asbahan disebutkan Jai, satu desa bernama Jai, ya. Jai di Asbahan Persia aya namina Jai. Terus sama apa sih? Karena Abu Ramana bapakna, ya, wakana abi bapakna teh dihqana qaryatihi, termasuk dihqana qaryatihi nyaeta rais, ya, raisna, ketua suku, ya, ketua suku. Kata Nabi disebutkan ya tokoh masyarakat, rais, ketua suku, tokoh masyarakat, ya. Disebutkan anjeunna ramana teh tokoh masyarakat anu ngerti kana pertanian. Ngerti karena pertanian. Terus sebutkan kami ya sama Al-Farisi termasuk jami anu sayangi ke bapakna. Jadi bapakna sangat menyayanginya. Tibatan sadaya makhluk Allah, gitu kan? Karena sangat sayang ke anaknya, maka Salman Al-Farisi teu kenging keluar di rumahna. Ya, saat sayang ke budakna teu kenging keluar di bumina. Sababna. Ya, ngajaga tina pengaruh luar. Ya, ngajaga tina pengaruh luar. Ayeuna makan luar dalam pengaruhnya. Teu ulin di kamar sorangan main HP, walau cara HP gitu. Ya. Jadi sangat sayang ke Salman Al-Farisi bapakna ngalarang anaknya keluar rumah, sama khawatir terpengaruh oleh orang luar, pengaruh luar. Terus jawabanullah, Salman Al-Farisi dipenta ku ayahna, ku bapakna, ya, kudu selalu aya dina deket seuneu, ya, seperti budak tawanan anu kudu aya di dinya. Sebab bapakna beragama Majusi, ya, agama Majusi. Ari Majusi teh nyembah seuneu.
Maka Salman Al-Farisi kudu terus-terusan aya di sana nyembah kana seuneu. Ya, disebutkan layakna budak tawanan. Salman Al-Farisi kami dilahirkan ya, pikeun ngabaktikeun diri kana eta seuneu. Sabab hidup di lingkungan majusi. Ya. Maka keluargana beragama Majusi. Sehingga disebutkan kami Salman Al-Farisi sebagai penjaga api, penjaga seuneu, bertanggung jawab, nyalana seuneu, pareuna seuneu, tanggung jawab. Tuhan dijaga. Ya, ieu tunjukkeun lemahna Tuhan selain Allah. Dijaga Tuhan teh pareum rungkeun wasana pareum terus nyala kudu aya dirinya setiap hari. Wakana abu bapak nate ya sebagai tokoh masyarakat ahli pertanian. Anjeuna bapakna Salman Farisi gaduh lahan tanah anu luas. Tanah anu luas. Ya, lahan tanah sebagai tempat pertanian. Maka eta bapana sibuk ngurus tanah, ngurus keperkebunanana, ya, ngurus setiap hari. Hiji waktu, ya, sebagian anjeunna sibuk ngurus bangun, oke, ngurus tanah, oke, ngurus bangunan, ngurus tanah lahana pertanianana oge ngurus bangunan sagaduh proyek misalkan. Maka disebutkan bapakna nyaros ka putrana ka Salman Farisi, Salman, poe ieu kami sibuk ngurus bangunan teu sempet ngurus tanah, coba anjeun keluar di rumah urus tuh itu tanah eta pekerjaan selesai. Salman Farisi atau gitu di masa popoena teu kaluar ayeuna titah ka kebon ya bunga kacida ieu panjang Pak hadisna. Terus Salman Al-Farisi keluar ya menuju tanah ayahna bikin diurus. Fitori nalika di perjalanan Salman Al-Farisi ngalangkungan kanisa. Namun kanisa teh gereja. Gereja kanisa, gereja milik orang Nasrani. Dikasih ya. Nalika berangkat ke kebon, can gedugi di perjalanan anjeunna melewati kanisa, gereja milik orang Nasrani. Sami itu Salman kami nguping suara jama-jama nuju ibadah di atas gereja. Salman kuring teu ngerti, ya tidak ngerti. Bapakna kudu nyuruh kami tinggal di rumah, ya. Sedangkan di luar rumah ternyata aya agama lain anu nuju ibadah. Di rumah mah kudu nyembah seuneu. Nah, keluar aya deui anu ibadah nya di gereja beda ibadahna, henteu nyembah seuneu. Dia jalan. Maka Salman Farisi penasaran. Ya. Nalika ningali jami-jami anu ibadah di gereja ya, orang-orang Nasrani ibadah, maka Salman Al-Farisi kagum ku ibadahna beribadahan orang-orang Nasrani. Cik Salman dina hatina, wallahi demi Allah, ieu leuwih alus agama teh. Anu dianut ku orang Nasrani tibatan di imah kudu nyembah seuneu panas gitu nya. Imah ieu alus teh ieu. Gitunya cara Farisa gitunya. Masih perjalanan jauh. Di mana? Di Persia gitunya. Ka Madinah jauh perjalanan. Maka nalika ningali zaman ibadahna beda jeung di rumahna nyembah seuneu, ieu leuwih halus agama teh. Tibatan nu dianut di rumahna. Ya.
Maka disebutkan Salman Al-Farisi di eta gereja ti isuk sampai ke matahari surup anten ningalikeun jama-jama ibadah. Akhirnya terjadi kakebonan gitu. Terjadi kakebonan, terjadi kebon milik bapakna. Maka Salman Al-Farisi bertanya naros ke orang-orang anu di gereja, di mana ieu asal usul agama ieu di mana? Di mana asal usul agama ieu? Ya, saur orang-orang anu di gereja min Syam, di negeri Syam, yaitu Syria. Terus itu Salman Al-Farisi pulang ke rumahnya. Padahal bapakna ya mutus si jalma pikeun milarian Salman Al-Farisi. Ditugaskeun pikeun cai saur can uih wae ka kebon ila teuing cenah. Ti ka murid ek surupang poe can uih wae. Mutus bapakna. Mutus pikeun milarian Salman Al-Farisi. Nalika Salman pulang ke rumah, penak di ayahna. Bapakna tumaros, "Ya bunayya." Ya, hei anak ini. Kamana wae anjeun teh? Kamana wae anjeun teh? Kakarain pulang. Ya. Padahal kami merintahkeun anjeun kudu ngalakukeun anu diperintahkeun. Maka Salman Al-Farisi ngawal kalayan jujur. Bapak, kuring tadi ada kakebon, tapi ngalampungan hiji kanisa gereja. Di eta gereja teh ningali ajaran agama orang-orang Nasrani beribadah. Demi Allah ieu we alusna tibatan agama urang cenah gitu, bapak urang. Jujur ke sama Pak itu, terang-terang. Ya, demi Allah. Ya. Agama orang Nasrani ieu lebih halus tibatan agama harus sembah di masjid. Maka yang Allah ya. Cek bapana jawab, "Wahai Salman, teu aya kebaikan sedikit pun di dina agama eta teu aya cenah. Agama anjeun jeung agama bapakna leuwih halus tibatan agama orang Nasrani." Kumaha Salman? Lah, untuk bupati badannya. Untuk demi Allah, eta agama harus tibatan agama di masjid. Maka ya Allah, Salman Al-Farisi dirantai di bumi sampai tetesa keluar, dipenjarakeun di bumi. Ya, ayo bapakna sieun khawatir sama pasti terpengaruh ku lingkungan luar. Jika ayah orang sieun itunya benar terpengaruh tapi di iman tadi jaga gitu. Nah itu pengaruh luar dalam lain. Beda juga bahaula. Yang bahaula pengaruh luar ya dalam ayah naon gitunya. Pengaruh luar lebih kuat. Ayah nama luar dalam bahkan pengaruh jero lebih berat lain nama. Harus sok adu putra. Naon luar jero teh udah detik geus apal Google. Geus apal download cenah gitu nya. Apal nanti YouTube gitu nya. Game online terus teh. Budak TK, SD, SMP, komo SMP mah wah. SMA mah baru kecanduan gitu nya. Pengaruh jero. Maka Salman Al-Farisi dirantai kakina sampai anak dipenjarakeun ku bapana sehingga tidak sekeluar. Sam khawatir terpengaruh. Hiji waktu ayar sarombongan tina agama Nasrani anu utus pikeun nganyumpingan Salman Al-Farisi. Maka disampaikan ya, lamun aya rombongan di Syam anu terdiri di para pedagang Nasrani, maka bijaan kuring. Maka rombongan
Salman orang tidak sampai sekali-kalina sumping ka Salman Al-Farisi gitu. Ditaruh selamun ayah rombongan di Syam bijak uling. Asal benar Salman Al-Farisi koyo miring ke negeri Syam Persia. Sabab ajaran dirinya teh di orang Nasrani Syam Syria. Maka ikhwanullah singkat cerita. Ya, singkat cerita ternyata ayah pedagang di Syam. Maka Salman Al-Farisi keluar di bumi keluar di rumahna, kabur di rumahna, ikut bersama pedagang anu angkat ke negeri Syam Syria. Ya, berusaha Salman keluar di bumi membuka rantai pengikatnya, dibuka, berusaha. Ternyata Allah memberikan pertolongan sampai Salman keluar di bumi ikut bersama pedagang anu ingin ke negeri Syam ke Persia. Ninggalkeun rumahna gemerlap dunia ditinggalkeun. Hoyong naon tujuanana? Hoyong mencari agama anu hari timbatan agama majusi. Ngan kakarep pangijin agama Nasrani. Maka anjeunna berangkat ke Syam ke Persia. Kapan ke Syria? Berangkat ke Syam nyata Syria. Sabada sampaina Salman Al-Farisi ke negeri Syam Persia. Maka Salman bertanya, saha di dieu anu kesebab ahli agama. Jadi ini ke Syam teh pikeun naon? Belajar agama. Saha di dieu anu janten ahli agama. Maka para pedagang nunjukin ya ke pendeta, kalau istilahnya uskupnya, uskup teh pendeta, anu tinggal di kanisa, anu tinggal di gereja. Terus Salman Al-Farisi nyumpingan eta pendeta. Terus Salman Al-Farisi naros eta pendeta, kuring sangat cinta karena agama anjeun, nyata agama ieu. Kuring hoyong tinggal di dia bersama anjeun. Mantuan anjeun di gereja, belajar ke anjeun, belajar ibadah, bersembahyang ibadah agama Nasrani bersama anjeun. Nah, iya, sama Farisi. Nyumpingan pendetana, teras hoyong diajar, hoyong aya di gereja, belajar agama, sabab agama ieu leuwih hade dibandingkan agama majusi. Maka saur eta pendeta tafadhol silakan. Maka Salman Al-Farisi dipersilakan tinggal di gereja. Maka Salman Al-Farisi tinggal di gereja bersama uskupnya eta pendeta. Ternyata eta pendeta teh jami jahat ternyata. Pendeta teh jami jahat ya, kiaina orang Nasrani ya. Ternyata eta jami jahat. Naon jahatna? Eta pendeta miwarang para jamaah nganjurkeun pikeun sodako, berimpak, eta bakal diserahkeun ka fakir miskin sadayana. Tapi ternyata ditimbun di jero gereja, ditimbun. Maka Salman rangeun di mana tempat ditimbunna eta harta. Minta ka jamaah pikeun naon? Pikeun diimpakeun ka fakir miskin sodako, ternyata ku pendetana itu dibikin malah ditimbun. Terus ilmuullah sampai disebutkan terkumpul 7 peti emas jeung perak. Terkumpul 7 peti emas. 7 peti emas jeung perak. 7 peti petina gede. Sepertinya sabaraha golongan emasnya. Setengah bayang seberapa miliar? 7 peti emas dan 7 peti perak. Sapumin dahab, sapumin di yang mimpi tuh 7 peti emas, 7 peti perak. Lupa 7 peti atas. Ya, iya jangan lupa. Nah, maka Salman kuring benci karena perbuatan pendeta. Terus pendeta maut meninggal. Maka orang-orang Nasrani kumpul
pikeun naon urusanan ieu pendeta, pikeun di urusan dikuburkeun nya. Tapi ternyata Saul Salman Al Farisi disebatkeun ieu pendeta teh orang jahat. Maka warga masyarakat heran, aneh. Nah, anjeun make apal ieu termasuk orang jahat di mana? Terus sama nunjukkeun ka gereja, nunjukkeun ternyata dia sodaqah aranjeun anu dipasikeun ka fakir miskin, ternyata dipasikeun ditimbun ku pendeta ini. Sehingga disebutkan nya aya bukti, maka jamaah benci ka ieu pendeta. Gitu nya. Ya. Ieu jamaah. Ya. Terus jamaah Allah. Ya. Terus para jamaah ngangkat pendeta lain bikin gentosan ieu nya, bikin gentosan pendeta anu meninggal. Terus jamaah Allah Salman kuring teu pernah ningali ya ieu jalma ngerjakeun salat 5 waktu, sembahyang ibadah. Ya, teu pernah seperti agama orang Nasrani. Leuwih alus tibatan ieu. Ieu jamaah Allah. Maka jamaah rahimakumullah ya. Nalika ieu jalmi wafat ya, pendeta kedua wafat, maka Salman Al Farisi ya, bertanya, Salman Al Farisi bertanya, tunjukkeun ka ahli ibadah anu lainna, ka ahli ibadah anu lainna anu langkung hade. Maka ikhwanullah, maka ditunjukkan di Irak. Di Irak aya jalmi anu ahli ibadah hade. Maka Salman Al Farisi angkat ke Irak bikin belajar agama. Nalika ieu wafat, singkat cerita, nalika ieu pendeta bari wafat, maka disebutkeun anjeun lamun hoyong belajar agama leuwih hade, maka anjeun kudu ya pindah. Singkat cerita, ka tempat di mana tempat teh seueur bebatuan. Eta negeri kota Madinah. Dirinya ayat seorang nabi terakhir. Maka Salman Al Farisi berangkat, tapi nya Salman Al Farisi malah dijadikan budak. Disini cerita ini dijadikan budak. Ku para pedagang ke Madinah dijadikan budak, maka dijual ke orang Yahudi Madinah sebagai budak. Baru baik budak ini perjualan budak, dijual jadi budak. Ini singkat cerita, penyenting ceritanya ya. Maka insyaallah, maka Salman Al Farisi kerja ngurus tanaman kurma di orang Yahudi Madinah karena anjeunna dijadikan sebagai budak. Terus insyaallah nalika Salman Al Farisi berada di samping orang Yahudi sebagai budak, ngurus tanaman kurma, pagi sore ngurus kurma, ya, suruhan majikanana. Maka nalika aya di sampingin orang Yahudi, maka datang dulurna orang Yahudi di Madinah, di Bani Quraidah, ya, nyumpingan ke orang Yahudi, ya. Pikeun naon ternyata ngabicarakeun aya Nabi anu hijrah di mana? Di Mekah ke Madinah, disambut ke orang-orang Madinah. Ya. Maka Salman nguping
karena perbincangan eta Yahudi. Maka Salman penasaran. Ya. Disebutkan Salman Al-Farisi penasaran karena perbincangan eta orang Yahudi. Terus anjeunna oge ya secara sesumputan angkat ya ke tempat di mana Rasulullah SAW bersama para sahabatnya. Angkat. Disebutkan ya di waktu sore Salman Al-Farisi ngambil sejumlah bekal bikin menuju Rasulullah SAW. Ngambil bekal sebab disebutkan di salamehna orang ahli ibadah pendeta nyarioskeun ciri-cirina eta jalmi teh nyata Rasul teu narima harta sedekah itunya. Terus di belakangna aya stempel kenabian. Maka Rasul stempel kenabian. Maka di waktu sore Salman Al-Farisi ngambil sejumlah kurma ya. Terus angkat ke Rasul sallallahu alaihi wasallam terus masihan ke Nabi. Sebagian salsaman hadis sedekah. Ieu mangrupikeun sedekah. Tapi Rasul lah kudu teu narima sedekah. Maka Salman wah bawa ieu anu pilihan teh. Saat ieu jalma teu narima sedekah. Terus ka isukan deui sama habis datang deui. Ngulingan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi surti, ternyata ia jami anggaran. Maka Nabi menyingkapkan anggaranna, ternyata ayat stempel kenabian. Maka benar, anggaran itu iya. Seorang Nabi yang tadi diutus Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah tapi hanya Salman Al-Farisi sebagai budak. Maka singkat cerita, Salman Al-Islam. Terus Nabi SAW ngumpulkan para sahabat pikeun ngabebaskeun nya Salman Al-Farisi tina perbudakan. Maka dibebaskeun Rasul sareng para sahabat ngabebaskeun Salman Al-Farisi. Maka Salman Al-Farisi hidup bersama Rasulullah SAW di negeri Yaman, belajar ilmu ke Nabi SAW. Dia cerita sangat panjang, cuman tadi disingkat dia jamaah umum. Maka para jamaah rahimahullah, nah pelajaran tentang kisah tadi saya setuna Salman Al-Farisi ninggalkeun kampung halamanana demi mencari kebenaran. Ayo ya. Ninggalkeun tempat kampung halamanana pikeun milarian al-haq kebenaran. Sampai Allah Ta'ala masih petunjuk lebet karena agama Islam di Persia sampai ke Madinah. Dengan kayaan berjalan sampai melewati berapa pendeta mencari agama, belajar dari mati, tunjuk kemana lebih ada, tunjuk terus sampai tunjuk ke Madinah. Ini jamaah, ini perjuangan Salman Al-Farisi. Cuma orang kurangnya harus tahu. Kurang terangkan agama seperti Salman itu. Ya, kurang enak kurang sebenarnya. Bapak orang atas Islam. Ini orang atas Islam. Uyung orang atas Islam misalkan ya. Mau puncak kawal dulu ke seluruh Islam. Enak gitu. Saya orang mengikuti agama sebenarnya. Mereka orang tua kita muslim, kita pun muslim, orangnya muslim gitu Islam. Orang terseberat perjuangan Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi harus berjuang melewati aneka ragam rintangan sampai dijual ke para pedagang, ke orang Yahudi, dijadikan budak. Demi mencari kebenaran. Saya bertemu sama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam masuk Islam. Cuma tidak bisa masuk di pejuang di jamaah. Ini perjuangan sama orang bersyukur ya, orang seperti itu ini perjuangan mencari kebenaran. Maka jamaah Allah kedua
Para jamaah kedua, jalmi anu benar-benar ingin mencari terang karena kebenaran, yakin Allah pasti masih petunjuk. Ayo, maka kan orang doanya ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah tunjukkan kami karena jalan. Nah, orang benar-benar mencari kebenaran, yakin Allah pasti masih petunjuk. Hati lu nah. Lamun hidayah disetugi moal tiasa aya anu mahalangan. Lamun hidayah disetugi moal tiasa aya anu ngahalangan. Tinggal sama Al-Farisi. Di halaman diri anu gangguan nalika hidayah supi. Teu aya anu geus halangan. Mayahdillah fala mudil. Sajama pasal petunjuk Allah teu aya jalan anu geus tina. Ieu Pak. Ieu ya, salib utamanya tidak kesempat dia hadis Salman Al-Farisi di Persia berjuang sampai ke Madinah bikin belajar agama, bertemu Nabi SAW, sabar yang melewati agama-agama Nasrani, melewati terus itunya sampai yakin dina agama Islam. Ikhwah rahimakumullah, Salman Al-Farisi sahabiyun jalilun, sahabat Nabi anu mulia. Anjeunna rela ridho ninggalkeun kampung halaman, hartana, kedudukanna kaya raya di Persia ditinggalkeun sadaya. Ya, pikiran mencari kebenaran. Sahabi jalil, sahabat Nabi anu mulia. Salman atau bahkan anjeunna termasuk ahli dalam taktik perang. Dikisahkeun nalika perang Khandaq. Nyata inisiatif saran ti Salman bikin amal Khandaq kenalan parit. Nalika perang parit. Sehingga orang musik berkesa langsung nikmat. Kena melewati parit ini. Dia inisiatif Salman Al-Farisi nalika perang Khandaq. Bahkan Salman Al-Farisi ngariwayatkeun hadis-hadis anu lainna. Maka dikisahkan nalika seorang Yahudi bertanya ke Salman, "Ya Salman, hal allamakum nabiyyukum kulla syai'?" Ya Salman, nah Nabi anjeun ngajarkeun ke kami segala perkara? Qala ajal ya. Hatta al-qiraah, sampai Nabi ngajarkeun ka urang sadayana tata cara buang hajat. Ya Salman Al-Farisi nyampaikeun, ya Nabi ngajarkeun segala perkara dari tarus ke seorang Yahudi. Rasulullah, ia hadis dina bab fikih aya berkaitan sareng 4 poin anu dilarang ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. 4 poin perkara anu dilarang ku Nabi sallallahu alaihi wasallam dina hadis Salman dari Muslim kahiji. Ada istiqbal kiblat inda qada'il hajah. Teu meunangna mayun ka arah kiblat nalika buang hajat. Makanya para jamaah nalika orang ngadamel sepiteng gitu nya antara sepiteng sanes tempat nah namanya kloset, maka teu mayun ke arah kiblat. Lamun orang Indonesia mah kiblatnya ke arah barat. Kulon. Tadi itu wetan. Kulon tadi. Maka kena arah selatan atau utara? Atau utaranya? Oh, utara ya, selatan. Nah, gitu. Nya si klosetna teu mayun ke arah kiblat. Rasulullah ngalarang. Maka jamaahkumullah disebutkan ke para ulama, ya, disebutkan para ulama yen larangan ieu fi sahra, ya, tapi sahra di padang pasir, karena tempat buang hajat teh dua, aya di padang pasir, di lapangan luas anu teu aya bangunan, kadua di jero bangunan.
Saya tuh bilang meski di tanah luas itunya, lain itu dibangun, yang butuh WC gitu ya. Mungkin kayaknya gitu ya. Atau cuman halang natinal kalapa gitu ya. Halang natinal. Maka yang Allah nalika bisahra, nah iya sangat terlarang. Tekenging. Oke, dina bangunan dianjurkan tekenging menghadap kiblat. Tekenging. Ya, tekenging menghadap kiblat. Nalika dina bangunan. Oke, iman dibahas dina bangunan ya. Nah ini. Tadi jawab Allah disebutkan al-jawad istiqbal bi bunyan duna sukhra. Karena ayat hadis lain, nyata hadis lain nalika Ibnu Umar radhiyallahu anhu disebutkan raqitu yauman Baitul Habsah. Sari Umar kuring cenah. Ya, angkat ka ngintip lah ka rumahna Habsah. Ari Habsah Habsah teh. Kakana Ibnu Umar. Paraaitu Rasulullah cenah kuring ngai Rasul yastaqbilu Syam wastadbaru Ka'bah. Kuring ngai Rasul cenah buang hajat menghadap ke Syam, membelakangi Ka'bah. Ya sahur Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Maka Ibnu Umar, para ulama beda pendapat tentang menghadap kiblat oge nu kanganana baik di bangunan atanapi di sohro lapangan kahiji. Larangan mutlak isu ulama. Kahiji ieu beda pendapat karena 10 pendapat. Ya orang ambil ya 5 oleh sedihnya. Kahiji larangan mutlak baik di bangunan atanapi di padang pasir terkait sama sekali pikeun membelakangi mayunan ke arah Ka'bah, ke arah kiblat. Ieu kahiji. Naon sababna? Tariqah an-nasakh. Nyata hadis Ibnu Umar dinasakh ku hadis Salman al-Farisi, dihapus ku hadis Salman al-Farisi. Kita kahiji. Kedua al-jawazu mutlaqan. Pendapat kedua boleh secara mutlak. Tadi kahiji larangan secara mutlak, kedua teu meunang secara mutlak. Ya. Kahiji teu meunang, kedua meunang. Kenging menghadap kiblat ataupun membelakangina. Sabab hadis Salman dimasuk ku hadis Ibnu Umar. Ieu dibalik. Katilu al-jawaz istidbar dun istiqbal mutlaqan. Pendapat katilu kengingna membelakangi kiblat teu kenging menghadap kiblat secara mutlak. Secara mutlak ieu pendapat katilu. Pil bunyan wa fi sahra di lapangan atau di bangunan. Pendapat keempat ieu jawab Allah al-jawaz istidbar wal qiblah fil bunyan duna sahra. Kengingna menghadap membelakangi Ka'bah di bangunan lain di lapangan. Ia pendapat keempat. Pendapat kelima istidbar fil bunyan faqat aqrab ya. Maka pendapat kelima kengingna menghadap Ka'bah di bangunan unggul. Anapun di sohro teu kenging. Tapi para ulama beda pendapat tentang menghadap kiblat membelakangina antara dina bangunan oge di lapangan anu lain dibangun. Sabab dua hadis, hiji hadis Salman tentang larangan, kedua hadis Ibnu Umar nyata ningali Rasul buang hajat menghadap ke Syam membelakangi Ka'bah dina bangunan. Maka terjadilah beda pendapat di kalangan para ulama. Maka ya dianjurkan selayakna dina bangunan di lapangan diusahakeun teu kenging menghadap Ka'bah kiblat atanapi membelakangi Ka'bah. Ya jawab maksudnya pendapat ulama yang itu kenging. Dia diusahakeun. Ya, saurang ihtiram ya. Setelahnya pendapat lain boleh gitu. Ya jawab Allah.
Ya para ulama tentang masalah ini. Terjadi beda pendapat di masalah sohro, oke di masalah bunyan, di hal membelakangi atau nabi menghadap Ka'bah dari buang hajat. Ya jamaah. Kedua, Nabi SAW melarang istinja bil yamin. Istinja bil yamin nyata cebok ku panangan katuhu. Ieu dilarang. Katiluna Rasul melarang istinja bi aqalli min thalathati hajarin. Katiluna Rasul melarang istinja ku kurang tina 3 batu. Ieu disebutkeun istijmar. Nalika Bapak istijmar teh naon? Cebok nggunakeun batu atanapi sejenisna tapi teu kenging tina barang-barang anu terhormat seperti daun sampul eta harus dimakan ya dimakan terus pakai cebok taruh deui ka tempatna itu batu diunggahkan diulah di karunya atanapi ku uang teh uang makanan teu kenging ku batu ku taneuh aya nama kunaon Pak tisu aya namanya istijmar ku tisu kantos buang hajat teras bersucina ngagunakeun batu sejenisna taneuh tisu itu iman ek aya cai ek teh cai tapi disebutkeun bil ma'an kok ku cai mah leuwih hade leuwih bersih lamun bersih ku cai maka disebutkeun kengingna ku batu oge ku cai kengingna cai unggul tanpa batu kengingna oge batu tanpa cai kenging ya disebut istijmar tapi lo bersih nggunakeun cai kantos teu istijmar seumur hidup ya coba menggunakeun batu sejenisna asa can pernah sampai orang dia pakai cai gitu ya istijmar maka lamun istijmar adabna akhlakna teu keng kurang tina 3 batu ya terus Rasul ngalarang istinja birojin aw amin dilarang istinja ngabersihan buang hajat birojin nggunakeun raos teh nyetak kotoran binatang au admin atanapi nggunakeun tulang ieu teu kenging ya ieu jamaah Allah ieu larangan ti Nabi sallallahu alaihi wasallam ieu nunjukkeun tentang sumuliyatu dinil Islam tentang luasna agama Islam yang bisa mengatur karena segala perkara ngatur segala perkara hatta bab qiraah hatta bab buang hajat diatur dina Islam komo dina bab-bab lainna akidah komo bab ibadah atau bab hajat diatur apa dina Islam cukup pikeun agama Islam terperlu waktu karena ajaran lainnya kurang cukup ke Islam pedoman hidup bikin ibadah Allah Subhanahu wa taala. Ayat tinggal orang mempelajarinya. Ya. Kadang ayat peribahasa di ulamanya asa aneh ieu nya aneh teh kakara apa? Leutik baheula geus aya kan kakara paham, kakara terang. Ieu jangan. Insyaallah kita orang teraskeun deui tentang bahasan ieu insyaallah kita orang jelaskeun faedah hadisna dan tadi panjang lebar tentang kisah Salman Al-Farisi sebagai pejuang di Persia ke Madinah bikin mencari kebenaran sehingga Allah masih petunjuk. Oke, isi hadisnya secara singkat tentang larangan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam larangan menghadap kiblat belakangina. Oke, disatukan salah hadis Umar radhiyallahu anhu sehingga terjadi berbeda pendapat di kalangan para ulama karena 10 pendapat dari disebutkan cuma 5 pendapat yang biasa disebutkan. Dia jawab Allah ya, cakap jangan teruskan. Nah ya, segitu pengintan yang disebutkan tapi saat acan ditutup salib informasi ya hiji informasinya mungkin pantasanana di para jemaah sadayana insyaallah dina enjing hari Jumat ya kerja waktu itu kerja waktu nawan itu
ngeresan panggung diruntuhkeun panggung pada dina dosan. Insyaallah dina dosana dinten Sabtu. Ya, jadi aya waktu setelah kesempatan aya udur mangga biasa ngabantosan. Biasa maksud anjing kerja bakti ngaluarna hari Sabtuna nyata masang gesikna. Insyaallah kurang bertingkat mudah-mudahan aya rezekina. Ya, sanajan can ka tingali ageuna gitu, tapi alhamdulillah aya gitu sekitar 2 jutaan, tapi terus sebagai tambahan mudah-mudahan aya rezekina. Ya, aya rezekina sehingga mandasak jasa tuntas diperbaiki atau panggung sampai terjadi sebenarnya begitu. Baik terus kalau sudah tahun gitu maka tidak diperbaiki. Kita paling penting jadi pembantu salat tangga anjing untuk Jumat kerja nanti. Ya pun yang biasa sebelumnya orang hari Jumat malam ke sekolah gitu. Minta berita ayat gitu. Apa ternyata sebenarnya dia wakil dia ayat segala. Ya wakil segala dia menurut biasa namatos anu ayat tidak pernah lainnya yang mana biasa namatos anjing. Oleh biasa hari Sabtu maka ngiringan ningali dikirnya masa musim ningali gitu mana biasa namatosan tentang kita. Oke ya baru impak ada gunawan atau lebih biasa impak sedekahnya mana dipersilakan ya mudah-mudahan rezeki Allah Subhanahu wa taala. Saya itu paling dekat yang menjadi informasi dari batas-batasan misalnya terus cekap kayaknya segitu atur perubahan tidak bijaksana, waktu tidak bijaksana tidak benar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.